Beuteuseuna bersih. Bade diwasu deui ke teh ke Sungai Batur. Mohon mohon mohon. Tilas ngecimpring ieu teh Sep tuh Mohon. kenging sanyiru. Ari ieu nuju ngulub naon mah ieu? Ieu kecimpring. Oh, kecimpring keneh. Tuh tos kenging Sep tadi Nya. sanyiru dina tangkal eta tadi Mohon. payuneun. Sok kumaha mah eta teh? Asihan si leget tereup cenah pulpel pulpel. Ashadu sahadat Fatimah Sep. Kumaha sahabat Fatimah teh? Nurdat nur cahaya kana salira kitu. Oh, ngarah cahayaan gitu. Nya, ngarah Janten si istri cahayaan. teh raresepeun gitu. Nya, nya kitu. Oh. Seueur nu mika welas mika asih. Si saum teh kedah disauman teh eta. Mika mika heman. Asep atuh ai hoyong napel mah disauman dua dinten ge da mati. Oh, mati gitu. Mohon. Heeh. Ka Gusti nu Maha Ya jang jawokana kumaha? Hilap deui. Mohon kitu teh Oh. Sep jawokana teh. Heeh. Ih, ka Gusti nu Maha Suci ulah kabiiten. Ulah percaya ka jelema.